Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bifadlihi ghafarud dunubi wa sattarul uyub wa manna ala ibadihi birrahmati wal kurub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul ma'bud wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsul mahmud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika Muhammadin tibil qulub wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil khulud. Allahumma aftah masami'a qalbina didzikrika warzuqna ta'ataka wa ta'atam bi rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma rzuqna ladzatan nadri ila wajhikal karim wasyauqi ila liqa'ika ya Fattahu ya Alimu ya Razzaqu ya Karim. Iftah alaina futuhal arifin. Allahumma adfa'annal ghala wal bala wal waba waz zalazila wal fahsya'a wal munkar wal bagh wasyuyufal mukhtalifata wa ta'una wal korona wasyada'ida wal mihana ma dhuhara minha wa ma baton min baladina hada khassah wa min biladil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allahu ya nuru ya haqqu ya mubin. Ya Allah ya nuru ya haqqu ya mubin. Ya Allahu ya nuru ya haqqu ya mubin. Amma ba'du, tipayun urang sadaya muji syukur deui kadat Allah Rabbul Alamin anu kalayan taufik hidayah ridho sareng inayah mantena kiwari urang dikersakeun deui tiasa nohonan sapalih kawajiban nyata kawajiban thalabul ilmi. Doa sareng harapan urang kuwasilah urang ngariung di majlis ilmu, mudah-mudahan sing janten dorongan kana engalungsurna rahmah magfirah ampunan dosa berdosa serta mudah-mudahan sing jadi sabab kana nambihna ilmu napi ilmu manfaat kanggo ningkatkeun keimanan, keyakinan, kamaripatan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi ditambih-tambihkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ka sadaya ahli pamili Kanjeng Nabi, sadaya sahabat Kanjeng Nabi, tabi'in, para pengikut Kanjeng Nabi, itba'it tabi'in, ulama mutaqaddimin wal ulamaul mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, teu hilap tangtosna urang selaku hamba Allah anu janten umat mantena. Mudah-mudahan urang di dunia tiasa tasannu ngalaksanakeun kana sunnah-sunnah mantena. Di akhirat urang kagupai ku mantena ti maqam mahmud di bawah kibaran bendera liwal hamdi kapaparinan pertulungan syafaat udma amin ya rabbal alamin. Wa ila syahil mu'alib al-haji lailatul qadar syahina Patut Syarif Muhammad Zakaria wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa bi'aunillah urang dina sasih Ramadan ieu tos dugi ka tanggal 20 langkungnya. Lamun bahasa kolot mah timimiti nepi ka tanggal 10 nanyak cenah. Ke tanggal 10 nepi ka tanggal 20 ngadataran. Lamun ti tanggal 20 nepi ka lebaran mudun cenah. Memang sok karaos keur awal-awal mah masa awang-awangeun kitu nya urang teh asa jauh. Lamun geus tanggal 20 teh karaos nyeak we lebaran begitu nya. Tadina tanggal 20 kaahirnakeun sasi Ramadan minangka lamun cara usaha teh mah jadi maremakna tina tanggal 20 nepi ka akhir teh. Lamun cara morok mah nganggeuskeunana ngangsegkeunana tina tanggal 20 nepi ka akhir. Tadi dinya dina tanggal 20 dugi ka akhir Ramadan Rasul nyeureurkeun i'tikaf. Rasul benten ibadah dina bulan sejen sareng bulan puasa langkung ningkat dina bulan puasa. Dina bulan puasa katinggal pisan bentenna tingkatan ibadah Kanjeng Rasul ti kawit tanggal 20 dugi ka lebaran. Eta luar biasa beda. Siti Aisyah radhiyallahu an ngadawuhkeun annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-usral awakhir min Ramadana hatta tawaffahullahu. Siti Aisyah ngadawuhkeun sanyana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam i'tikaf dina 10 dinten kaakhirnakeun dina bulan Ramadan hatta tawaffahu ningkatna i'tikaf di masjid teh Kanjeng Rasul sanes sewaktu-waktu tiap Ramadan teh nya. Setiap Ramadan tos tanggal 20 dugi ka akhir Rasul hatta tawaffahullah dugi ka wafat ngitikaf terus di masjid. Summa takafa azwajuhu ba'dahu sabada Kanjeng Rasul teu aya oge lanjut para bojo-bojona Kanjeng Nabi itikaf anjeunna. Aya di hadis ka Abi Hurairah. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala hadis katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan asara ayam. Kanjeng Nabi itikaf dina setiap Ramadan 10 hari kahirnakeun. Dititenan ku Abu Hurairah, palamma kanal amul ladzi kubida fi dina nalika lebet kana sasih Ramadan terakhir Kanjeng Nabi dina tahun eta wafat itakafa isrina yauman. Itikaf nanti sana 10 dinten
tapi 20 dinten tina tahunan wafatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dina sasi-sasi anu sanes 10 dinten tanggal 20 dugi ka akhir dina tahunan Kanjeng Rasul wafat mah 20 dinten tikawit ping 10 dugi ka akhir itikafna Kanjeng Rasul. Hadis sahihnya muttafaq alaih. Anu janten pertarosan kanggo urang ari itikaf naha khusus Kanjeng Rasul atanapi umum kanggo umat. Ieu sanes wungkul kanggo Kanjeng Rasul, dalilna tadi Kanjeng Rasul itikaf terus dilanjutkeun ku bojo-bojona. Malah aya dina hadis nu sanes dicarioskeun hadis Siti Aisyah keneh Kanjeng Rasul dina 10 hari kahirnakeun ahyal lail wa aiqad ahlah ngahirupkeun peuting ku itikaf teh wa aiqad ahlah ngagugahkeun ka ahlina ka bojo-bojona putra-putrana digugahkeun. Tos tanggal 20 Ramadan tiap wengi Kanjeng Rasul itikaf serta mantena ngagugahkeun keluarga sina ngiring itikaf. Itu tanda bukti bahwa itikaf eta sanes khususnya Kanjeng Rasul, tapi Kanjeng Rasul sareng umat. Wajada wasadal mijar, Kanjeng Rasul singkil macam urang mah, singkil turikil mun bahasa Sunda banyak. Siaga Kanjeng Rasul nalian gamisna, siap Kanjeng Rasul kanggo itikaf dina 10 hari kahirnakeun beserta keluarga. Jadi plus orangnya selaku umatna kawaris padilah itikaf dina 10 hari ka akhirnakeun. Salajengna mengenai kaikhtilafan itikaf, saur sapalihna itikaf teh kudu di masjid jami. Itikaf teh teu tiasa di musola, aya nyebat kitu. Saur sapalihna kenging da ikhtilaf teh nya, saur sapalihna mah kenging sanes di masjid jami oge. Mangka dituna paling abdol itikaf eta di masjid jami. Sehingga ujung-ujung di Mekahnya di negara orang di masjid-masjid di kota-kota masjid ageng. Beda dia ini di Mekah nya kosong ini mah. Teu aya nu aritikaf di masjid ini mah di bumina masing-masing. Da situasi suasana wabah virus corona teh gitu nya. Di urang ge sami upaya nuju normal-normal di masjid jami di kota-kota tinggal di orang di kaum Karawang ditinggal di ibu-ibu di masjid gitunya di ruang ibu-ibuna toong ke orang aya nu ngaji Quran aya nu wiridan aya nu muter-muter tasbih we duka naon tah duka tahlil duka tahmidnya nu diaosna mah mun jelas mah caralik we di masjid dari itikaf teh wukuf cicing di masjid itikaf teh nya nganiatan deui begitu orang asup setiap asup ke masjid bade natepan bade ngaosnya orang. Nah lebet ke masjid orang bismillah gunakan tangan kaki kanan pangpayuna masuk tadi dinya orang begitu masuk ke masjid nawaitul i'tikaf fi hadal masjid niat itikaf di ieu masjid. Lamun can kaburu urang poho teu kungsi nganiatan asup ka masjid teh inget-inget urang geus lila di masjid maratos natepan cek sapalihna di tengah natepan sajorelat nganiatan itikaf boleh di tengah-tengah salat kalau lamun ingetna geus urang keur wirid atau keur naon mah teh nya niat itikaf
Sakumaha menang padilah itikaf teu kudu lilanya menangkeun padilah urang cicing di masjid teh saki kira sajamaneun maca subhanallah cicing di masjid teh aya nyebatkeun sakira-kira zaman 2 rakaat salat salat terkente urang asup ka masjid nganiatan itikaf di masjid urang cicing di masjid maka menang padilah itikaf. Dan biasanya lamun orang masuk ke masjid niat itikaf langsung sholat tahiyatul masjid. Adab-adabanana begitu orang masuk ke masjid niat itikaf lanjut sholat tahiyatul masjid 2 rakaat. Ari tahiyatul masjid aturan khusus. Upami urang ayeuna tepan tahiyatul masjid 2 rakaat teu kenging calik heula. Lanjut masuk masjid niat itikaf langsung salat 2 rakaat. Upami calik heula teu jadi tahiyatul masjid. Upami calik heula. Emang. Alhamdulillah. Kumaha tuh lamun urang ayeuna hayang meunang padilah tahiyatul masjid, urang geus di jero. Geus diukmanten urang teh di masjid, kaluar deui, masuk deui natul itikaf, salat ulah wakat calik heula. Jadi tahiyatul masjid dikerjakan sebelum duduk. Tahiyatul masjid saat acan urang calik di masjid, lakukan tahiyatul masjid. Itu adab-adaban lebet ka masjid atanapi apalagi di Masjid Haram katanya itu itikaf di masjid. Cek sapalina kaul mah di masjid we teu kudu di masjid jame. Ari masjid isi makannya tempat sujud masjidun teh. Masjid jame apalagi di musola ge tempat sujud pan. Masjid kan eta ge di bumi orang kanu arayana mah barudak ngora anu imahna rada lumayan gede imahna lain anu rupek cara di perumahan mapan hararese nyin kamar pan khususnya kamar musola khusus eta kamar diperuntukkeun natepan tara kajamah ku budak eureui ku budak ulin pintuna dikunci kecuali waktu ibadah tamu salat tadi di masjid di bumi tapi na asal tempat sujud we musol di bumi ge bisa itikaf di dinya komo cara ayeuna mah lockdown gitu nya corona kieu aya madarat itikaf di masjid hese banyak mah geus palalaur gitu orang itikaf di bumi euna mah segala bidang di rumah usaha wungkul keluar gitu nya ibadah mah di rumah salat di imah tarawih di imah tadarus di imah itikaf di imah gitu nya. Dari dagang menyaka pasar tapi udah susah gitu ya. Jadi ada kewenangan menurut aturan dunia ya. Nah, kulantaran aya kaul anu kitu atuh itikaf urang alus pisan lamun di masjid di imah oge aya kebolehan asal tempat sujud aya di masjid meunangna padilah sajabana memang di masjid al masjidu baitun usisa ala taqwa masjid eta rumah khusus bait khusus untuk takwa masjid manya segala bidang anu dilakukan di masjid adalah bentuk-bentuk ketakwaan terus kadituna setiap masjid adalah wakaf ibadah dina tanah wakaf atau dina tempat wakaf lebih padilahna katimbang dina tanah umum seperti di rumah orang aya unsur lebih dina padilahna. Nah itikaf lakukan dina usur awahir ini ya 10 hari kahirnakeun terus tanggal 23 ini nya tanggal 23 lakukan itikaf dina usur awahir 10 hari kahirnakeun Rasul sangat mentingkeun pisan karena itikaf dina usur awahir 10 hari kahirnakeun itu itikaf secara dohir wukuf cicing di masjid cicing di tempat sujud itikaf
Ya tentunya orang kena memahami secara hakiki nah kumaha tuh itikaf teh. Itikaf tina waqaf wukuf asal tanya itikaf. Jadi itikaf tina wukuf cicing mandeg. Naon hakikatna itikaf? Wukuf di Arfah, wukuf cicing. Nah, wukuf cicing di painu Gusti Allah Taala. Wukuf itikafnya. Itikaf mandeg hate henteu ngaliwat ka mana-mana mentok di Allah. Itikaf teh. Ari anu tadi mah dohir mah nya itikaf cicing di masjid. Cicing di masjid itu itikaf syar'i. Itikaf hakiki mentokna hate di payuneun Gusti Allah Taala. Nah, seperti itu. Pan Badul Arifin ngadawuhkeun nya. Ruba wakipin pitoati ma'asyahwati. Loba jelema anu mentok hatena dina taat teh mentokna dina syahwati nafsaniyah. Tarawih wana bring ka masjid. Anu kepikiran sahabat nafsaniyah hayang ganjaran tarawih da moal papengih deui pan dina bulan sejen tarawih mah. Maka bari resep-resep bring gitu ka masjid. Teu boga pikiran hati hayang madep ka Allah Taala teu ngabring we. Lamun ibu-ibu mah mau kena bapak-bapak mengul sajadah, teu boga pikiran hayang madep ka Allah teu imana keneh ge ahek tarawih we. Mudah padilah. Ji tah lain ibadah eta tah. Tah nafsu aya ngaran nafsu mah dalil ibadah. Dan ibadah mapalul abdi ala hilafi hawa nafsihi. Tadi mani rabbihi. Pekerjaan seseorang nyulayan kahana hawa nafsu ngagungkeun ka Gusti Allah Taala. Sakumaha sering dicarioskeun puncak daripada penjelasan nafsu garapan urang hari-hari. Nafsu teh eta setiap perkara nu digarap ku urang dengan tujuan narik manfaat pikeun diri urang atau micin madaratina diri urang, poho ka Allah geus nafsu ngaranna. Turun ka sawah hayang alus pare, nafsu. Turun ka sawah hayang alus pagawean, nafsu. Berangkat ke pasar hayang bati dagang, nafsu. Poho ka Allah. Berangkat ke masjid salat berjamaah hayang ganjaran, nafsu ngaranna. Terjadi ibadah hakikat mah. Sah salatna sah-sah saja, ngan hakikatna teu diterima, teu diganjar eta ibadah lantaran hakikatna lin ibadah da nafsu teh. Aya teh jelema teh mentok taat dina nafsu. Aya deui anu wakipin fi taati mal ibadah. Wa rubba wakipin fi taati mal ibadah. Ibadah we bring Jumatan. Anu tara salat sehari-hari ka Jumatan kuat berangkat banyak ibadah we ibadah kitu. Teu ingat ka Allah mah deui, ibadah we. Rek Jumatan ibadah, rek tarawihan ibadah, rek ngaji ibadah, rek maca Quran ibadah, poho ka Allah. Itu gagal ini. Mentok lain di Allah. Can jadi karena Allah. Antaran kahalang karena Allahna ku maca Quran. Kahalangan maca karena Allahna ku nguruskeun mahorij jeung tajwidna. Kahalangan ayana karena Allahna ku inget kana padilah teh tadi. Tak terjadi ibadah hakikatna. Jadi taat mentok dina ibadah. Terus kadituna jalma anu suluk ruba wakipin fi taati ma'al maqamat. Nu suluk ya atawa ngupingkeun ilmu suluk seperti orang sok ngupingkeun kitab-kitab hakikat, kitab-kitab tasawuf tahakkuk nu dicaritakeun perjalanan menuju ka Gusti Allah Taala. Imma dina taroki sulukna, wa imma dina tadani, wa imma dina tadali. Tah jalma anu ibadah. Ibadah teh mentok dina maqamat. Dikir hayang wusul. Rek salat fardu jeung sunatna hayang wusul, ngaji hayang musyahadah, hayang muayana, hayang mutolaah. Mentok teu nepi di ka Allah nya. Ingetna kana maqamah. Loba jalma ahli suluk anu nalika ibadah teh inget kana maqamah. Gagal di eta ge. Ingat karena makomah, karena kedudukan, atau langsung ingat karena hayang mukasafah, karena hayang muhadharah, karena hayang muhadasah. Muhadasah jeung Allah yang mendatik itu lagi da kalamullah Fatihah teh. Teu kitu nu ucap ku urang hakikatna teh kalamullah ya teh. Muhadasah jeung Allah we. Hatena ningali kalamullah anu bijil tina lisan urang teh.
terjadi tak kita mentok kene aqallu qalil atawa al wukuf Allah taala qalil wa aqallu qalilin al wukuf Allah saeutik ti golongan saeutik jalma anu ibadah anu mentok hatena dipayuneun Gusti Allah. Aya anu kana ibadah wae tadi, aya anu kana nafsu teh tanya hayang padilah. Aku mau hayang menang keuntungan dohir. Mending we pancek kita bil ibadati teh surah asbabur rizki kusabab ibadah pan judulna jadi kitab teh bil ibadati teh surah asbabur rizki kusabab ibadah teh bakal gampang rizki, gampang jalan rizki. Imatna teh hayang kana duit we nya, salat teh sugan we ku Allah taala diberi peluang jalan rizki anu gampang, wiridan teh sugan we, ngaji teh sugan we, diberi ku Allah taala jalan rizki anu enteng gitu nya. Da eta aya babna teh ya mentok deui tah eureun lain pamentokan tamanya kakara koma can nepi ka Gusti Allah taala mah antaran segala urusan puncakna teh kakara urang anggeus wa anna ila rabbikal muntaha di mana geus intiha ka Allah kakara stop di dinya tah peun kakara lalakon teh can nepi ka Allah mah terus we pertanian can nepi ka Allah garapan ayeuna di pasar can nepi ka Allah garapan di kantor can nepi ka Allah can nepi teh kabeh ge geus nepi ka Allah nguruskeun ayeuna administrasi di kantor teh geus jadi ngabandungan apal Allah ngabandungan kodrat Allah kakara wa ana ila rabbikal muntaha intiha tah kakara urang berangkat ke pasar lain gula lain nimangan gula ujung-ujungna teh nya lain ngaladangan deh lain ngitung batina an intihana menurut muhakkikin mah di mana geus nepi ka Allah bari ngitung duit nepi ka Allah nimangan gula nepi ka Allah taala ayeuna rebut tawar jadi eling ka Gusti Allah taala can intiha ka Allah mah can nepi we teh nya masih kan mentok di perjalanan. Nah wukuf di Gusti Allah taala itikaf ngaranna. Lamun ayeuna datang ke masjid diuk di masjid sejak itikaf teh tadi diniatan tapi hatena di pasar lain itikaf teh hatena hakikatna mah ai dohirna itikaf dohirna mah ngan ari hatena di mana-mana mah itikaf da itikaf mah wukuf dipaeuneun Gusti Allah taala anu aqallu qalil saeutik ti golongan saeutik jalma nu dek ngaji teh saeutik jalma nu ngaji ilmu tahakkuk ilmu suluk marifat teh saeutik di antara anu ngaji ilmu kamaripatan teh saeutik anu riadohna jeung mujahadana nu riadoh jeung mujahadah teh saeutik anu berhasil saeutik matak aqul qalil bahasana saeutik ti golongna saeutik jalma anu wukuf hatena dipayeuneun Gusti Allah taala sedengkeun rek diperhitungkeun ibadah urang teh lain diukna nu lila wungkul lain lobana ayeuna hitungan dikir lain lobana hitungan ayeuna maca Quran juzna atawa ayatna selain daripada kegiatan dohir eta nu diperhitungkeun teh al mu'abbaru fil ibadati ma aqala nu diperhitungkeun dina ibadah teh mana wae pikiran urang anu tadi wukuf anu keur wukuf mentok di Allah sakitu-kituna beda deui jeung urusan fikih jeung urusan puru jeung urusan muamalah. Al mu'abbaru fil muamalati ma piyadil mukallaf nu diperhitungkeun dina muamalah mah perkara aya di tangan mukallaf lamun aya hiji sawah disengketakeun di saha sertifikatna ayeuna aya di si A tah milik si eta heula ma piyadil mukallaf eta nu bogana heula tuluy we diajukeun disidangkeun digugat nah mana engke anu leuwih kuat hujahna anu kuat naon kitu riwayat kepemilikanana ieu ti mana mimitina ti mana minita meulina ti mana si anu di mana akhirna jadi keputusan oh milik si anu eta mah bisa pindahnya sanggeus dari riwayat kepemilikanana dikoreksi bisa anger kene ngan mimitina mah dina muamalah mah al mu'abbar fil muamalah ma piyadil mukallaf di dinya mah sertifikat di dinya milik si eta heula dibawa ke persidangan teh karena kayak gugatan di ditu. Nah sertifikatnya bodong atau bener tuh henteu gitunya atau mana tanu boga sertifikat eta teh ti dituna teu beres jeung sertifikatna tak kumaha bisa jadi pindah ke pemilikan bisa henteu ibadah mah lain al mu'abbaru fil ibadah ma aqala nu direkkeun dina ibadah mah sabaraha anu madep wukuf di Allah sanggeusna sahna digarap makbulna digarap perhitungan pikeun manjur mana anu wukuf ya Allah mana mentok ya Allah
tina 4 rakaat salat duhur urang tadi kan lumayan aya 2-3 menitna lamun ngitung menit detik sabaraha detik anu wukuf di Allah. Nah hanya itulah anu diperhitungkan nepi ka ma'jur, hanya anu wukuf di Allah, anu itikaf di Allah. Jadi ma'akol lain sulsuha tadi perhitungan seperti luna ieu mah beres ya salat ya 1/10 beres, sudsuha 1/6 beres, teu tiasa kitu. Ma'akola kembali kana mana hati orang anu keur wukuf di Gusti Allah taala. Tak pantasnya aqallu qalil saeutik ti golongan nu saeutik jalma anu hatena wukuf madep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kembali kana itikaf, hidupkeun itikaf dina usul awahir dina 10 hari kahirna ke bulan Ramadan. Nah terus kan itu nah hakikat daripada itikaf di mana wae urang aya nama ieu mah lain syar'i kaluar tina hitung perhitungan syar'i di mana wae urang ayeuna hate urang keur madep ka Gusti Allah taala hakikatna ieu mah ya hakikatna unggul hakikatna eta teh keur itikaf ngan teu termasuk itikaf syar'i aya urang ari di mana-mana kitu nya kudu aya di tempat sujud teh tadi itikaf teh jadi kudu masjid di tempat sujud ngan hakikatna di mana wae urang ayeuna keur wukuf hate madep ka Gusti Allah taala reker di sawah, reker di kantor, reker di pasar, reker di mana baik di jalan, urang hate keur madep ka Gusti Allah taala, kemudian kalakuan urang teu dipoyok ku hukum syara itu keur boga derajat itikaf ngaranna. Urang keur itikaf. Sanajan di masjid ari hatena di sawah mah lain itikaf. Kajenting di sawah ari hatena ayeuna madep ka Gusti Allah taala mah eta teh hakikatna keur itikaf ngeun lain peraturan atau perhitungan itikaf anu diperhitungkeun ku hukum syara teh ya kita mah. Cara tobat. Kan tobat teh puncakna teh nya atobatu arju ila Allah. Tobat teh muhakikin mah balikna hate ka Gusti Allah taala di mana bae keur naon bae urang beurang atawa peuting sorangan atau loba batur hate keur balik ka Allah balik ku ningali afalna tafakkur teh balik ku ningali sifatna muraqabah teh balik ka adatna ku ningali musaadah ningali ka adat Allah taala nya eta ngaranna eta teh keur tobat ngaranna urang teh asal harita urang kalakuan urang teu dipoe hukum syara hate urang keur balik ka Allah itu tobat ngaranna teh urang lamun ayeuna urang hate mentok di Gusti Allah taala wukuf di Allah taala kajenteng lain di masjid eta hakikatna boga hukum itikaf ngaranna dina usul awahir. Salajengna hadis kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu katampi ti dituna ti Abi Hurairah wan Abi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qoma hadis di Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taharru lailatul qadar bil witri minal usril awahir kejar muncul orang buru artinya Lailatul Qadar dina tanggal-tanggal ganjil minal usril awahir tina tanggal tina 10 hari kahirnakeun min Ramadan tina Ramadan hadis riwayat Bukhari hadis Bukhari ka 1182 pek anjeun kejar Lailatul Qadar hidupkan ku ibadah penting dina ganjil-ganjil dina 10 hari kahirnakeun salikur, 3 likur, 5 likur, 7 likur, 8 likur tadi dinya jika kadena aya memprediksinya eta mah penemuan pengalaman seperti Imam Ghazali lamun ayeuna tanggalna poe Senin Lailatul Qadarna malam naon lamun ayeuna tanggalna poe Jumat Lailatul Qadarna tanggal sabaraha eta nyarioskeun pengalaman anjeunna ketemu sareng Lailatul Qadar. Jadi dina bulan puasa selain daripada padilah itikaf aya dina leuwih unggul nyata padilah Lailatul Qadar. Kanjeng Rasul sababaraha hadis anu nyarioskeun bahwa dina 10 hari kahirnakeun khususna dina witru dina anu ganjil-ganjil Kanjeng Rasul di dinya nugaskeun ka sahabat terutama ka keluargina taharru Lailatul Qadar pil witri minal usril awahir kejar ku urang Lailatul Qadar dina anu ganjil-ganjil dina 10 hari
ka akhirnakeun min Ramadan tina bulan Ramadan. Terus kali itu padilahna man qoma Lailatul Qadar imanan wa tisaban gufirallahu ma taqaddama min danbi. Sajalma anu ibadah di mana malaman Lailatul Qadar kena kana darajat Lailatul Qadar maka dihampura dosana. Sausia manehna dosa timimiti balik nepi ka waktu harita ibadah nepi ka darajat Lailatul Qadar maka dihampura dosana. Muttafaq alaih. Aya dieu nyarioskeun dosa anu geus kaliwat jeung kaharep ditutup ku Allah jalan dosa. Jadi jalan dosa ditutup ku Allah lantaran ditutupna dosa ku Allah teh aya dua rupa. Jadi aya ditutup jalanna, aya ditutup dosana. Maksudna ditutup dosa dibere dikeresakeun daek tobat dihampura dosana, ditutup tah dosana. Aya ditutup jalan dosa mah teu dipasihan jalan dosa. Kan urang mah nya sering kejadian cicing di imah kitu urang kucuk aya tetangga ka imah kitu ka urang silaturahmi cerita nama nganterkeun naon nganterkeun gosip kana tah nganterkeun kadorakaan tah jalma anu meunang darajat Lailatul Qadar ku Allah taala dosa nu geus kaliwat dihampura kaharep ditutup jalan dosa. Hikmah tina darajat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar mana? Inna anzalna fi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh malam waktu kesempatan anu sangat terhormat, anu sangat dimuliakeun. Inna anzalna fi Lailatul Mubarakah. Lailatul Mubarakah, malam mubarakah, waktu mubarakah, waktu barokahkeun, saat barokahkeun eta Lailatul Qadar ngaranna. Hari anu soka penaku urang penerangan Lailatul Qadar teh cenah tanda-tanda Lailatul Qadar lamun dina peuting eta teh cuaca cerah suasana hening malah nyerioskeun lamun jalma ketemu jeung malam Lailatul Qadar harita kebetulan keur aya di cai beku. Lamun pancuran teh mah ya kos tanggal sampu we gitu beku si cai teh cenah. Sebenarnya lain beku eueuh tadinya lain beku leuwih ti beku tapi eueuh nalika jama meunang Lailatul Qadar eta si penemuan dohir eta eueuh di hadapan manehna. Lailatul Qadar dia nyebatkeun di mana jalma ayeuna menerkan Lailatul Qadar maka jalma dibarengan ku pirang-pirang keberuntungan dohir jeung batin. Usaha lancar, ibadah gampang. Ibadah teh susah ringan, ibadah perasaanana. Aya nyebatin kitu. Urang jadi susah pegangeunana kumahanya naon atuh Lailatul Qadar teh? Urang kembali we kana Al-Qur'an. Disebut Lailatul Qadar teh inna anzalnahu fi Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Kami nurunkeun kana Quran dina malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh leuwih alus daripada padilah 1000 bulan. Lamun ibadah urang mener kana Lailatul Qadar maka leuwih daripada ganjaran ibadah 1000 bulan. Anu diriwayatkeun dinya teh aya disebutkeun samun gojian perang 1000 bulan. Leuwih daripada perang 1000 bulan. Leuwih daripada orang sholat sunat teu eureun-eureun 1000 bulan. Padilahna teh padilah heula ti heula pan jalema nya umumna jalema mah kitu. Kakara daek digawe lamun diiming-iming buruhna. Diajakan digawe urang digawe yuk jeung kuring. Teu naonna panggilan teh ditanyakeun teh. Kom urang Jawa Barat nanya sabaraha buruhna, sabaraha kulina. Mun kira-kira gede kakara daek. Kira-kira letik mah teu daek tuh komo buruh namanya. Beda jeung Jawa Timur. Jawa Tengah Jawa Timur beda. Lamun diajakan digawe teh. Digawe yuk di PT anu kira-kira saya bisa teu nya bekerjana. Kitu Jawa Timur mah nya. Taranjakeun gaji. Samaneh ngeyakini ayeuna lamun urang bisa ngerjakeun bari urang ulet di dinya profesional di dinya pasti gaji mah naik. Gaji mah gede. Anu dibayangkeun teh kumaha bisa henteu nya kerja di PT sepatu, bisa henteunya kerja di PT sepak bor mobil motor, bisa henteunya
bekerja di hiji perusahaan itu di Jawa namanya, Jawa Barat mah beda. Nu tanyakeun teh sabaraha gajina. Mantap rata-rata orang Jawa Barat mah tepati jadi gegeden di perusahaan teh nya. Tingali aya di Kujang, urang mana? Jawa Tengah, Jawa Timur. Tingali di perusahaan-perusahaan ayeuna di urang. Di PT-PT di urang di dia. Urang mana? Urang Jawa Tengah, Jawa Timur lobana. Nasabna ulet kerjana ulet. Profesional ulet kerjana. Maka dipercaya ku perusahaan teh. Sehingga ayeuna orang Jawa Timur, Jawa Tengah mah bisa ngarekrut pekerja teh teu kudu dilatih di dia. Dilatih di Jawa di ditu. Datang ke tinggal kerja. Anu kitu teh nya diberi kewenangan ku perusahaan teh. Atan kepercayaan geus kuat ku kejujuranana. Orang Jawa Barat mah hayu nanya ke gaji wae kitu nya. Lamun kira-kira gajina leutik nya teu daek. Komo teh diburuhan mah nya. Teh diburuhan mah. Cara ayana di lembaga pendidikan aya nu karena Allah nya ngaulang teh, aya anu karena tadi teh ya karena duit teh ya. Tapi kang hitung jam pan nya. Komo di sekolah mah sajam belajar ngajar sakitu, saminggu sakitu, lamun sabulan teh jumlahna sakitu. Duka karena Allah jeung teu nanya, mudah-mudahan we anu jara di guru teh sing karena Allah. Maksudna gaji menang padilah menang gitu. Sing bisa menyikapina gaji boga padilah menang. Artinya kudu karena Allah. Awulangna gitu. Lamun teu karena Allah mah teu menang padilah karena duit we meureun eta tah. Anu sok buntutna hutang teh duitna. Para pegawai negeri rata-rata kan buntutna teh minus we nya ujung-ujungna teh. Bari teu mahi, bari teu karena Allah rugi. Jadi kudu karena Allah. Di mana ngintipna? Karena Allah jeung teu na guru. Diuji, coba ayeuna tong diberi gaji 3 bulan atau 2 bulan, kira-kira maju keneh henteu. Lamun eureun lain karena Allah, karena duit. Kira-kira coba we nya guru SMK ya. Guru SMK tong digaji 2 bulan tong make lila-lila. Jeung areureun eureun da manehna mah kitu nya nafkah dengan apa dia teh. Usaha manehna kitu di dinya teh, di sekolah teh. Duka karena Allah nama duka kapikiran duka henteu. Beda deui jeung guru ngaji. Jeung dikersakeun kola teh kitu nya guru ngaji mah. Ngaji lohor, ngaji asar, maghrib ngaji, isya ngaji, tasubuh ngaji. Eta ulun merhatikeun. Sugan sakali ngaji 2 jam teh aya 10.000 atuh nya berapa? Teu aya da. Teh nu mikiran. Mudah-mudahan sing karena Allah nya nu ngagaji jalan terus. Ai dohir-dohirna masih kaciri. Dohirna mah nu ngagaji ge jalan terus. Nu mere duit ge. Lamun ayeuna nu mere duit eureun tah mapatahan budakna. Duka eta mah nya, duka karena Allah duka henteu kitu nya. Jadi jalma roma anu rata-rata karena buruhan heula. Umumna nya saeutik jalma anu berjalan hiji perkara teu karena buruhna. Mantak Allah ngadaukeun nganter karena kebiasaan manusianya. Allah taala masih sunnatullah kitu. Memeh naon-naon teh can dicaritakeun isi Lailatul Qadar manaon mah an buruhna heula khairun min alfi syahrin. Leuwih alus daripada 1000 bulan. Jeung sing inget khairun lain ka alfi syahrin, tapi khairun min alfi syahrin. Lain stat seperti 1000 bulan henteu, tapi lebih mah nya sabaraha we 10 kali lipat lebih mah. Naon atuh Lailatul Qadar teh? Cara tadi teh naha ayeuna cuaca cerah gitu, kumaha lamun meneran ayeuna Lailatul Qadar teh tanggal 7 likurnya bari usum hujan. Di urang mah di dieu ayeuna ya cerah wae ya. Tapi ke daerah Bandung kan itu mah Bandung, Garut, Kuningan gitu nya, Tasik kan itu. Itu hari-hari teh hujan wae nya di Bogor oge. Kamari longsor di wae geuning nya. Jadi batur loba hujan. Kumaha lamun ayeuna Lailatul Qadar teh turunna tanggal 27. Tanggal 27 bulan eueuh cuaca hujan gitu nya poek meureun nya. Kumaha Lailatul Qadar teh nyirikeunana. Makanya cenah Lailatul Qadar teh cerah. Hening cerah cenah. Jadi teh cocoknya tak non gitu ciri teh. Ciri Lailatul Qadar cerah teh mun ayeuna malam turun Lailatul Qadar usum hujan poek meureun jadina teh nya. Jadi teu kena gitu karena definisina. Urang kembali kana Quran we langsung. Anu disebut Lailatul Qadar teh naon? Tanazzalul malaikat.
jalma nu meunang Lailatul Qadar teh tanazzalu malaikat, turun malaikat ka jalma anu keur ibadah. Ibadahna mah mahdoh atau ibadah geus mahdoh. Lailatul Qadar henteu khusus jalma anu wirid sila wungkul, henteu hakikatna Lailatul Qadar mah. Jadi aya dina ibadah mahdoh turunna Lailatul Qadar teh, aya dina ibadah geus mahdoh. Contoh, aya Lailatul Qadar turun dina nalika geus mahdoh, keur perang di Badar turun malaikat. Lailatul Qadar berenya tanazzalul malaikat, turun malaikat 3.000, 5.000 katingali ku muslimin, katempuan ku orang-orang kafirin, turun eta malaikat teh nya. Napika di perang Badar jadi kemenangan total bagi muslim. Lantaran ada bantuan di alam malakut, jadi malaikat membantu karena perangna waktu hari perang Rasulullah, waktu hari turun malaikat ta. Eta ngaranna derajat Lailatul Qadar. Sebutna mansilah Lailatul Qadar. Atawana Kanjeng Rasul nuju khotbah pidato, Kanjeng Rasul nuju aya pangaosan duka sabara orang pangaosan nama di hiji bumi. Kanjeng Rasul teh ngariung we kitu nuju ngobrolkeun agama. Kanjeng Rasul teh da baheula mah Kanjeng Rasul sate acan di ayat tugas terbuka banyak ti Yusua 40 hiji mereka nepi ka 43. Kanjeng Rasul seluput-seluput teh nya nyampaikan agama teh ka panggih jelema tiluan ngobrol agama sugan we aya jelema anu minat jadi jelema muslim, jadi jelema mukmin, ka jelema opatan ngobrol Kanjeng Rasul kitu nya. Aja sambar orang ngobrol, jadi sembunyi-sembunyi dia usia 40 hiji tahun, 40 tahun ke 40 hiji, 42 ke 40 Yusuf 40 namanya Kanjeng Rasul ditugaskan ngajak agama terbuka gitu nya. Anu akhirnya nepi ka jadi Kanjeng Rasul diusir teh nya, diancam dibunuh teh ya. Eta dina ibadah geus mahdoh. Kanjeng Rasul nuju pidato ngariung itu di bumi. Tarojol we aya jelema bajuna serba bodas, celana bodas, baju bodas, rambutna hideung, uluk salam, assalamualaikum kadinya ka riungan, langsung diwaler, langsung calik, dicaketeun Kanjeng Nabi, tuurna ditumpangkeun kana lutut Kanjeng Nabi, numpang, cek para sahabat teh, keur kurang sopan jeung jelema teh, cek pikiran sahabat teh nya da numpangkeun kaki atana tuurna kana tur Kanjeng Nabi kitu nya. Satu Kanjeng Nabi tadi kumaha deui sugan Kanjeng Nabi ngageser henteu katanya, da Kanjeng Nabi terus uning atunya. Langsung teu loba ngobrol ta si lalaki teh. Begitu calik numpangkeun lututna, naros ka Kanjeng Rasul, mal Islam, mal iman, mal ihsan. Mal Islam, naon Islam ya Muhammad, diwaler ku Kanjeng Rasul. Naon iman, diwaler ku Kanjeng Rasul. Kumaha cek manehna sodak teh heuh bener kitu nya. Terakhir mal ihsan, naon ngaran ihsan, diwaler ku Kanjeng Nabi, antabudallah kana kataroh fa lan takun tarahu fa innahu yaraka. Sodak ta bener cenah anjeun. Jawaban anjeun tilu-tiluana bener. Pamit eta. Uluk salam di leos we. Uih deui ditingali keluar ku sahabat. Keur mah kaheran-heranan ku kalakuanana ti tadi kitu. Tuh di kaluar manehna pas ditingali baheula mah di Arab teh dah teu kekep kitu nya. Teu padat kitu di Arab teh baheula mah lenggang. Imah teh ditinggali teh eueuh teh si jelema teh. Ka mana jelema nu tadi teh? Geuningan. Ting raringeun we sahabat teh. Penasaran naroskeun ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, ai tadi jalma teh saha teh jaluk-jaluk uluk salam langsung muih di tapi teu aya. Oh mun teu apal eta teh Jibril mapatahan Islam, mapatahan definisi iman, mapatahan definisi ihsan ka aranjeun, tanazzalul malaikat, turun malaikat ka pangajian. Tidak mustahil lamun aya da pangajian urang pamateh mah pangajian urang teh karena Allah upamana. Teh mustahil 1 2 1 10 20 100 200 malaikat milu hadir pengajian. Hiji jelema wae aya nu boga dibantu didampingi ku malaikatna 10 anu ngaji teh, hiji jelema bisa jadi malaikatna 100 kitu nya teh jelema teh. Atuh mangga we ayeuna berangkat ti bumina sakali nincak kana bulu malaikat 60 bulu katincak, sabuluna 60 beungeut, sabeungeutna 60 mulut, malaikat kabeh teh nya. Ngahadi milu nganter karena niat baikna jalma nu rek ngaji. Jadi pinuh ku malaikat lamun ngajina karena Allah, ngajina sederajat alam malakut kaditu gitu nya teu gopla. Lamun nu gopilin nu ngajina gitu nya nu hadirna gopilin, jurig ngariung gitu nya ke pengajian teh. Milu ngaji setan teh. Jin marilu ngaji, jurig milu ngaji gitu nya. Nah, lamun nu ngajina gopilin,
anu hadirna gopilin nu gajina gopilin nah anu hadirna ngariung ting sarelape di sela-sela urang teh tah loba juri gitu nya tah jadi aya amilung marindu ngaji setan gitu nya ek naon marindu ngaji ngaganggu lamun ayeuna cenghar-cenghar sina nundutan lamun kira-kira ayeuna non kitu rangaranggepkeun sina ngalamun kumaha ye burit naon di pangbukaan mangkaning can boga kolak kau keur ngaji nya tapi nak hate ka mana-mana eta teh ajakan setan teh marindu ngaji gitu nya jadi di pengajian oke nya Rasul gitu turun malaikat bisa jadi Nabi Nuh Nabi Lut Nabi Nuh sanesnya Nabi Lut kan diwartosan ku malaikat dinya keluar anjeun sameme subuh sameme fajar keluar ti negara anjeun rek acak-acak nah malaikat panta anu ngabejaanana tanazzalul malaikat lamun urang keur wirid tah jol we malaikat ngaranna wiridan Lailatul Qadar ayana dina bulan puasa 10 hari kahirnakeun utang pisan dina tanggal likuran eta Lailatul Qadar anu aslina lamun lain di dinya lamun di luar anu ditentukeun luar anu dicaruseun dina kitab ngaranna manzilah Lailatul Qadar sederajatul qadar tengurangan kana padilah khairun min alfisahrin tetap tengurangan tina pada khairun min alfisahrin ngeun disebutna manzilah Lailatul Qadar ayana lain tanggal likuran lain dina anu ganjil lain dina ta bulan puasa lain peuting iraha wae lain keur ibadah dohir gitunya disebutna manzilah Lailatul Qadar jadi Lailatul Qadar eta tanazul malaikat singet turun malaikat urang keur wiridan jol we malaikat palurah geus sabaraha kali tak kadatangan malaikat keur wiridan gitu ya pan sakapeung mak wiridan teh sok aya anu hate teh kitu nepi ka peurihna kitu nya datang malaikat henteu teu can pernah teh nya pernah kadatangan malaikat kitu nya emo teh pangersa apa jago wiridnya apa mah wirid di guha wirid di makam-makam apa mah apalagi di masjid wirid teh pernah aya hiji waktu mah nya apa nuju wirid di masjid jam 2 aya mertuana Pak Haji Amo ngaranna Haji Hasim urang Pulau Kelapa keur ngendong di Pak Haji Amo di kidul di minantuna gitu nya jam 2 keluar manehna kacai pas katingali aya nu caang di lebah masjid penasaran itu manehna langsung menuju ke masjid bener aya caang keluar masjid gitu nya diilikan we oh sendal apa aya cenah ieu ya manehna meyakini itu teh caangna gitunya sinar ruh kumalna pangarsa apa ayeuna mah kitu nya ayeuna sanes mah teu ningali anjeunna we nyalira ngadongengkeun gitu nya tah Haji Hasim jadi bisa jadi keur wirid lamun ayeuna wiridna ka alam gaib di alam gaib ayana bisa jadi hadir malaikat mung apa nyarios lamun urang wiridan rek kadatangan malaikat sok sering kejadian mereka datang malaikat eta mimitina teh aya seungit selengseng seungit lain minyak malaikat subuh lain minyak dakar lain minyak anu dipajangkeun di pasar lain nu kitu eueuh we seungit teh cenah tah eta cirina rek kadatangan ruhaniyin atawa malaikat lamun urang keur wirid arek di masjid arek di imah arek di guha arek di makam-makam para aulia di mana selengseng we tah bau hapet bau bangke bau hanyir nah eta bakal datang jurig sakedeung deui setan nyamperkeun genderuwo kunti cenah kitu cirina teh nak siap-siap we lamun aya palurah keur wirid rada bau bangke siap-siap we lah sebentar datang jurig tah nah. Lamun jalma anu wiridna goplah setan anu datang lamun anu wiridna mukasafah wiridna muraqabah wiridna musyahadah ka Allah taala nu datangna malaikat atau ruhaniyin anu datangna kitu nya tanazzalul malaikat turun malaikat itu Lailatul Qadar can pernah cenah kuring mah buah can menang Lailatul Qadar pisan seumur hirup ya keur di pondok can kabagian beureunan ieu teh geus di lemur oge nya duh kajengana asa can kadatangan malaikat ibarat sugan ngarupakeun saha we aki-aki saha tuh datang atau ngarupakeun guru jol ngari kadegeutkeun urang kitu nya diuk gigieun urang asa can kitu cek urang teh nah masih aya usaha lewat keilmuan lamun urang ayeuna henteu kadatangan malaikat urang asup ka lemur malaikat sup papanggih malaikat lamun ayeuna urang asup ka lemur jin papanggih jeung jin lamun urang asup ka lemur malaikat ketemu malaikat ngaranna
Nah, kumaha carana mimitina jalma lamun urang sok ningali jalma anu kasurupan asup ruhanina jiwa manehna ka alam jin, dibawa ke mana-mana apruk-aprukan ku jin, ngamuk atau ngomongna teu pararuguh gitu nya, ditanya sia ti mana, mbah ti anu ti Cijalu cenah aing teh cenah, rupa-rupa teh jadi jin di jero na teh pindah ta mana teh ka alam jin. Aya deui anu leuwih ti dinya asup ka alam jin teh jeung jismanina, lain sekadar pikiran wungkul, lain sekadar rasana wungkul, tapi jeung jismanina leungit. Di mana? Deket di Pulau Gadung tah. Pulau Gadung di lemur tetangga orang Pulau Gadung. Aya keneh jelema lagi hiji anu waktu digejah ku kolot keur mandi magrib dina empang. Nu sawareh lalu lompat ka imah aya dua leungit les we kapanggih jam 8 datang di dinya we deui di deket calanana deui. Datang di kadinya. Di mana teman enak? Di ditu ti lumur ti kota cenah loba mobil loba sado cenah di ditu ulin we cenah di ditu. Asup jeung jismanina eta mah. Lain ruhanina wungkul. Anu asup teh lain ngamukung, lain kasurupan wungkul eta mah. Asup jeung jismanina. Nah eta asup ka alam jin. Ayeuna tanazalul malaikat, asup ka alam malakut. Urang ayeuna aya di alam mulki, wiridan urang, maca Quran urang, sholawat urang, dikir urang di alam mulki tah. Ketika orang asup kalam malakut, tunda wadah atau cangkang kolomang alam mulki ieu tunda. Tinggal anu wirid teh itu urang nu sagede urang jiga urang tapi cahaya ruh urang ngaranna. Ta anu wiridan teh itu, anu maca Quran teh itu, anu sholawat teh itu, anu sagede urang jiga urang ngan cahaya. Eta ngaranna ruh, ngan ku tafakur eta mah. Aya deui engke dipertemukan urang jeung ruh urang kuriado. Allah Ta'ala urang wirid, brayo engke teh ditemukan urang teh jeung urang jadi 3, jadi 5, jadi 7 urang teh. Tangan kadang-kadang aya ruh anu rohna roh hayawan timbul ka jalma nu wirid tapi goplah. Nemongan eta ge, tapi ruhna lain ruh anu hakiki insan kamilna. Ruh hayawanatna. Aya tanu nepi ka ketemu jeung diri manehna sorangan, tanu wirid suluk dina para murid-murid apa sanes hiji dua nya ngadarongingkeun aranjeuna ngablesat kaluar tina cangkang kolomang kajismanian ieu, manehna kaluar nepi ka sempat berpikir aduh aing kumaha mun bisa asup deui cenah ieu. Ngarasa keluar jadi tina jismani manehna atawa langsung manehna berhadapan jeung manehna sorangan jadi 2 jadi 3. Mungkin seperti gitu, lain mungkin deui nya. Nabi Sulaiman 1000, Nabi Sulaiman mah nya penjelmaan jadi 1000. Kanjeng Syekh Abdul Qadir 70 hiji. Dina bulan puasa kanjeng Syekh diundang tuang buka puasa di santrina. Jol hiji santri ti isu keneh geus ngabring we nya hayang kehadiran buka puasa di bumina. Manawi teu kaabotan ya Syekh ge dina boboran sore ieu ya. Di bumi abdi atuh urang eta buka puasana mangga cenah datang deui di anu menta deui kitu nya di sakmupa deui mangga nepi ka 70 santri 70 santri kanjeng Syekh minta kehadiran buka puasa di bumina kabeh disiapkeun siap nah buka ditu waktu maghrib aya di 70 bumi di bumina aya eta mah ngajelma ka dieu nya penjelmaan teh lain sekadar ruhani anu gaib teh mah tembong kadi penjelmaan anak kanjeng saya jadi 70 hiji nya. Karena gitu tanazalul malaikat henteu ari datang malaikat mah urang asup ka malakut carana picen jismani nu ieu anu bergerak teh tinggal ruhani urang da teh kitu na ge ieu mah atuh sekadar ilu-iluan jismani ieu mah nya. Coba mun eueuh rohani bisa ngaji teu ieu, coba lamun ayeuna eueuh rohanian bisa maca Quran teu ieu nya. Jadi hakikatna mah anu wirid anu naon-naon teh itu hirup urang ruhani urang. Di mana aya ruh? Ayuh orang ayana di alam malakut, alam arwah wan nupus, alam malakut teh. Alam hirup orang jeung kahing orang ayana di alam malakut. Jadi mudah-mudahan upaya orang ayana masuk ke alam malakut ku cara kitu, hilangkeun jismani orang, panakeun jismani orang, tinggal nu aya ruhani orang, anu bergerak ibadah terruh, mudah-mudahan eta manzilah Lailatul Qadar ngaranna. Lamun ieu mah lamun bener eta jadi Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Leuwih padilahna daripada 1000 bulan ibadah tanpa menang derajat Lailatul Qadar.
hebat nada Gusti Allah Ta'ala henteu ka alpisarin tapi khairun min alpisarin, lebih daripada 1000 bulan. Aya leuwih ayeuna lamun dina tadi masuk ke alam malakut jalma nu suluk pan naik ti nya teh teu eureun di dinya, masuk ke alam jabarut nu aya teh tinggal Ruhul Adam. Ngan geus lamun geus masuk ka Ruhul Adam teu bisa dibayangkeun cara tadi sagede urang jiga urang lantaran Ruhul Adam mah Nur Muhammad nalika roh urang kabaca nyambung, roh urang nyambung jeung roh udara ieu, roh udara nyambung jeung roh jamadat tembokan, roh jamadat ke nyambung jeung roh udara sejen deui, roh udara nyambung jeung roh tatangkalan, tak kaciri ngagoblek tah ngahiji roh teh nya teu aya batasna, roh urang jeung udara, roh udara jeung tatangkalan, roh jeung ngahiji we tah sadunia pinuh ku roh urang. Di alas nepi ka paras pinuh ku roh urang eta ngaranna Ruhul Adam. Nalika ruh kaciri keur ngahijina di ngaranna Ruhul Adam. Nalika Ruhul Adam keur kaciri asup atau jadi asup ka hiji makhluk ngaranna arwah ngaranna. Keur jadi arwah bisa dibayangkeun. Bisa dibayangkeun cara tadi teh ya sagede urang jiga urang ngeun cahaya. Nu baheula mah nya kolot baheula para ahli buhun sia budak deuleu ari pangeran teh cenah sagede kuda jiga hurang cenah pangeran teh lain pangeran ruh cek urang mah kitu nya. Aya mana pangeran teh cenah sagede kuda jiga hurang cenah. Kumaha bah sagede kuda jiga hurang? Anya kitu we cenah. Teu dibukakeun. Da manehna kitu ngartieun. Cenah cik luluhurna deui kitu nya. Padahal ruh urang teh sagede urang jiga urang, sagede kula jiga urang kitu nya. Sagede kuda jiga hurang. Pangeran dibetali pangeran urang mah ruh teh sagede kitu teh. Geus jadi ruh Adam mah ngagoblek. Ngahiji ruh jeung ruh sejen teh ngahiji ngaranna Ruhul Adam sabaraha kali lipat. Lamun ibadah jalma tadi di alam malakut wae leuwih ti 1000 bulan, ayeuna lamun di alam jabarut bisa 10 kali lipat, bisa 70 kali lipat, bisa 700 kali lipat. Lamun ayeuna masukna ka alam ijah, Masya Allah sabaraha ribuan kali lipat di alam malakut gitu nya. Mata khairun min alpisarin, henteu ka alpisarin. Hebatna Al-Qur'an teh kitu nya. Jadi lamun tadi ka alpisarin atau tahap Lailatul Qadar teh. Tahap Lailatul Qadar kaji di alam malakut tanazalul malaikat. Tahap Lailatul Qadar kedua di alam jabarut tanazalul Ruhul Adamnya. Tahap katilu Lailatul Qadar nu katilu tanazal jadi aya di alam ijah. Jadi masuk di alam malakut tahap Lailatul Qadar kahiji, aya ibadah di alam jabarut Lailatul Qadar anu kadua, Lailatul ibadah di alam ijah Lailatul Qadar anu terakhir anu paling hebat-hebatna. Tete bahasa tawana ceritaan gitu teh rada hese kapanggihna di televisi ge malah pati aya can pati manggihnya di televisi teh kitu we Lailatul Qadar teh hening cuaca cerah kitu nya Lailatul Qadar teh jadi malam jeung Lailatul Qadar dianggapna teh ku sarerea penting harita teh sarerean Lailatul Qadar masing-masing anu asup ka malakut rek beurang rek peuting rek puasa atawa lain ngaranna Lailatul Qadar maka timbul deuh para ulama arifin al-awqatu indana Lailatul Qadar cek jalma jamu marifat ka Allah Ta'ala waktu seluruhna keur urang sareda para ari arifin marifat ka Allah Ta'ala Lailatul Qadar kabeh arifin gitu aya di al-anfasu kulluha Lailatul Qadar cek arifin keneh jalma jamu marifat ka Allah Ta'ala napas-napas urang kabeh derajatna Lailatul Qadar tak lamun ayeuna ketemu Lailatul Qadar eta di luar puasa di bulan non wae berang atau peting ngaranna manzilah Lailatul Qadar. Lamun ketemuna dina puasa apalagi dina usul awahirina witru dina ganjil-ganjil usul awahir ngaranna Lailatul Qadar ngaranna. Nepi ka iraha tah darajat Lailatul Qadar bisa dihasilkan khairun alfisarin tadi teh hatta matla'il fajr nepi ka bijil pajar. Aya ahli dohir banyak pajar teh pajar ieu we pajar sidik pajar matahari. Lamun manggih Lailatul Qadar ti isya teh nepi ka subuh Lailatul Qadar teh lila amat hebat amat teh jalma nya nepi ka subuh ning Lailatul Qadar lamun ti jam 2 teh nepi ka pajar kumaha mana mau hakikeun hatta madfaj nepi ka pajar sohwi ti mimiti manehna masuk ka alam malakut jadi pana masuk ka alam jabar nepi ka pana na masuk ka alam ijah jadi pana nepi ka manehna brai eling deui ka dieu ka alam mulki kakara batas dirinya ditek-tek deui ibadah biasa deui padilahna 10 deui 70 deui padilahna lamun keur masuk Lailatul Qadar minimalna 1000 bulaneun atawana 10 kali 1000 bulan jeung saterusna lamun nepi ka pajar sohwi eling deui ka dieu brai deui sadar deui nya
kembali di normal, kembali karena manjabil hasanati palahu asru amsalihah. Sanajan dina tanggal 21, 23, 25 kembali karena normal deui. Lamun masuk manehna pana, masuk ke alam malakut khairum min alfisarin. Masuk ke alam jabarut khairum min alfisarin, lebih tingkatan deui. Asup ke alam ijah khairum min alfisarina, lebih tingkatan deui. Jadi kabaca kurang Lailatul Qadar aya 3 tahap. Lailatul Qadar kahiji di alam malakut ibadahna, Lailatul Qadar kadua di alam jabarut ibadahna, Lailatul Qadar katilu di alam ijah. Kumaha di alam malakut teh? Tadi nu ibadah teh ruh lain urang. Terus di alam ijah nu ibadah teh lain urang, tapi ruh adom, hakikatna urang mah ti ruh adom. Bibitna anu ibadah saha? Apal Allah, sifat Allah, dat Allah. Eta Lailatul Qadar di tahap anu katilu kitu nya. Tanazzalul malaikat, tanazzalul ruh adom, tanazzalu Allah ka ditu nama kitu nya. Geus eueuh naon-naon kullu man aliyafan, sakabeh perkara musna di langit di bumi musna, eusi langit eusi bumi musna, tinggal nu aya dat Allah. Itu Lailatul Qadar anu tahapan terakhir, Lailatul Qadar anu paling hebat kitu nya. Dina usul awahir ieu tingkatkeun ku urang itikaf, khususnya itikaf lah mereka kesempatan orang di masjid atau di tempat ibadah gitu orang itikaf. Komo aya nama aya kewenangan majelis ulamanya itikaf di rumah, itikaf lockdown aya nama, itikaf di imah anu jelas mah ulah ayeuna diuk di tempat salat ari hate di warung eta lain itikaf nu kitu mah. Aya diuk di masjid ari hate ka pasar eta lain itikaf. Itikaf teh sing tewat ku urang maknana anu hakiki mandeg urang mentok di Allah geus kitu. Mandeg di Allah Ta'ala, mentok di Allah, itu ngaranna itikaf, kukup cicing di Allah Ta'ala. Nah, ayo itikaf dohir mah nyata cicing di tempat sujud, kita itikaf dohir gitu. Nah, itu mengenai nah gitu usul awahir di bulan puasa. Dong insya Allah kan ya seminggu deui beurana kurang lebihna orang. Lamun cara ngangsegkeun mah urang ya. Keur marema na lamun urang pasar mah teh. Ngarabati teh ayeuna ya. 10 hari kahirnakeun ulah kala dipake poya-poya wae palurah ka pasar we geus tara lebaran kitu nya. Duit mah teu boga gitu ulin manulu ka pasar ngabuburit. Manfaatkeun sebaik-baikna di jalan kudu itikaf, di imah itikaf, apalagi di tempat sujud di masjid atau di mushola. Eta mah komode itak orang Rasul nganjurkeun sabada kanjeng Rasul teh aya dilanjutkeun ku bojo-bojona kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga lanjengkeun kana hancas kenap. Ayeuna asar jam berapa asar? Jam 3:11. Masih lami keneh. Ngabuburit gitu. Itu sekitar sekilasnya mengenai itikaf, mengenai Lailatul Qadar. Ulah kebingungan orang kumaha sih Lailatul Qadar teh? Masuk ka malakut. Orang leungitkeun jismani, eta mah cangkang. Tinggal nu aya kolomangna di jero anu hirupna ruh. Leungitkeun ruh tinggal nu aya ruhul adom. Leungitkeun ruhul adom tinggal nu aya Allah. Gerakan urang teh lamun maca kalamu Allah teh urang gerakan hafal Allah eta Lailatul Qadar ambil ku urang tina tanazzalul malaikat tadi, turun malaikat sing jadi patokan Lailatul Qadar teh naon? Tanazzalul malaikat tos eta.